لن ننطفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا. Idan faru yatu ainika kad tahun muka kadang-kadang panang poso teh manipu anjeun di anaka kad takunu gofilan. Oke faktor naon sababna kadang-kadang panipu orang teh bisa diandalkeun lantaran orang gofilan caliweuran teu fokus. Falataro kullasail hakikata tara nempo sagala perkara dina hakikatna sok salah nempo. Seperti tadi sing kuring ngagambarkeun ketika milih orang lain seringkali kita salah. Nah, magina lantaran boleh jadi kita lebih melihat sisi gelapnya padahal daripada sisi terangnya. Seperti itu karena takdir Allah Subhanahu wa taala. Karena ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kita berburuk sangka ke Allah Subhanahu wa taala padahal karena goflah, karena kita tidak fokus kedua, karena keterbatasan ya. Panampo Allah langkung jauh tibatan panampo urang sadaya. Itu sering terjadi di kehidupan seperti itu. Allah juga ngapalakeun ka urang sadaya tidak selamanya kesaksian mata lebih benar daripada berita khobar. Bahkan ada khobar di Allah mah kita mesti yakin seyakin-yakinnya seperti kita lebih yakin ibadat paninga urang sanaya ka'annaka tarahumul ana. Jika ngagambarkeun tentang gajah kudu asa katampo ayeuna. Jadi mata alam aroaita alam taro ngagunakeun fi'il mudhari teh eta. Mudhari sedang kan akan. Seolah-olah kita lihat, seolah-olah kita menyaksikan nujud berlangsung gitu. Nujud berlangsung. Seolah-olah proses urang seperti itu. Wa alam taro tuni ka'ana mesid amamaka kecap alam taro seperti seolah-olah urang ningal benar-benar di hadapan urang sadaya. Idan bahwasa takidil asya jalanan gitu penguatan media penguatan keyakinan itu ada beberapa macam. Khobarun min holkin yahtamilu sidqo wa yahtamilu kadziba. Berita ti manusia dia mengandung kemungkinan benar, kemungkinan salah, kemungkinan benar. Hadhihi wahidatun itu yang pertama. Wariyatun minal kholqi tahtamilu anha istau'abat kulal moro'i au ahatat bibadihi. Tadi teh ya tentang sisi gelap sisi terang. Paninga manusia mah kadang-kadang katampo kabeh katampo saware. Al khobarun min holikin ahato bikuli sayin nukatilu berita ti akhlak ti Allah sang holik yang pasti benarnya dari sudut pandang apapun, dari sisi apapun. Kita mendengar kebenaran matematis, kebenaran empiris, kebenaran perennial apa gitu. Aya benar matematis tapi tidak empiris. Ada kebenaran empiris matematis tidak etis. Ada kebenaran empiris matematis tapi tidak etis. Bapak-bapak upamanya sadinten ngarokok 10.000 sabulan liren ngarokok sabaraha? Sadinten ngarokok 10.000 liren ngarokok sabulan? Itu matematis atau empiris? Matematis atau empiris? Atau sebaliknya, bapak gaji sabaraha tiasa dietang mah tegada bruk urang mun etang-etang sok mungkin bapak nyakalakeun budak sampai selesai boleh jadi ada orang tidak punya keyakinan. Ongkosna sabaraha dahana sabaraha dietang-etang jaga di ujang urang gede mana kebutuhan anak. Seperti itu. Kadang-kadang etis, empiris, matematis, empiris. Kadang-kadang matematis, empiris, etis. Bapak-bapak kagungan wargi saderek dulur tetangga ongkoh ngawarung hargana peseren orang teh Rp1.000 gitu Rp1.000 aya tetangga saja tuh wow luka orang mana dagang barang nusarua hargana 800
Bapak rek masjid di mana? Tinu deket dulur baraya 1000 dengan teh malang belum duka sebara 800 Bapak rek masjid di mana? Matematis maka itu, tapi tidak etis. Kadang-kadang yang matematis tidak etis. Salangkung, komo nganggo ilmu hakikatna, sok mahal mana? 100 perak yang duduluran. Nah kan dia, tadi matematis, komo di sana karena kebaikan manawi mah. 100 perak dikorbankan bikin hubungan baik sok sakurup kan lamun orang gering sah nuneang lamun orang mau sah nomor saban gitu pangkal kena masalah pokok Allah sedang memberi kesadaran ke orang sadaya panampo maneh gitu. Kadang-kadang mengkhianatimu panampo anjeun teh kadang-kadang terbatas. Orang nyangka menyeluruh padahal cuma satu sudut saja. Seperti kita melihat seseorang persepsi orang baik dan buruk teh apa hakikat? Belum tentu. Serapi berita di Allah, ini mikiran hirup, pikiran sorangan, panon sorangan, dah salah wae atuh. Kita sering kali kalah tertipu. Ku soca urang, tertipu ku kenyataan, tertipu tina situasi sareng gaya nu katingal urang sanajan asalna mawan tadi teh hukumna nu kadenge leuwih nu katempo leuwih meyakinkan batan nu kadenge nu katempo lang yakinna sabab langsung batingan ternyata dalam kenyataan tidak jalmi kukulutus nama kukulutus ieu lalakonna teh poe Kemis bari senal kadang geus subuh senalna butut ngajumahan teh butut deui tah poe Kemis teh bari senal kabayang bunga lantaran isukan mah ke masjid mereka senal betul. Tapi malam Jumaah pukul lutus tertulus bunga teh senana aya nu maling leungit. Senana aya nu maling leungit. Atuh init Jumaahan teh jiga memeh Kemis we. Baeud bang penuh nah tertulus mereka senal betul. Mari senal beuteuh leungit teh tulus make senal beuteuh butut deui angka ka masjid bari bangkono bari baeud asup ka masjid beres tahiyatul masjid ngareret digigireun aya nu make keureup teu bisa leumpang sukuna potong ngalunyar salatna teh mikir aing mah senal leungit senal eta mah leungit suku dibandingkan yang dengan suku mah wana naon dengan senah teh tetulus astagfirullahaladzim cenah gitu nah apunten kana abdi itu bendung kukulutus ngamak pada dengan senah gandingan senah batur mah leungitkeun suku abdi mah sakada dengan senah balik teh ngahewot bunga balik teh sok init baeud balik ngahewot naon nu ganti init bang kenu balik bunga naon berubah butut cenah anggar butut init butut balik butut nah init baeud balik ngahewat pikiran urang sadaya kita di produk pikiran urang sadaya jiga kumaha urang sadaya tergantung pikiran teh persepsi tinu katinga itulah pikiran kadang-kadang panampo menipu urang ada ya sehingga ada panjang di dia tenon marigina pada akhirnya orang sadaya kadang guru ke Allah nu biasa maca kitab Allah biasa berguru kepada Allah mah kudu ningal leuwih jero leuwih lega tibatan paningon salancar itu dawuh Rasulullah ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanduru binurillah. Jadi tiasa bapak-bapak sadaya kita melihat lebih dari pandangan orang lain. Masalah sama tapi ditinggal ke pandangan orang beda, ke pandangan baca beda deui. Kita bisa melihat sesuatu yang berbeda di sebalik peristiwa bahkan kadang-kadang nuku batu mata katempo orang maka tempo. Eta teh untuk kada tabi wahyu ilafat teh kan da ilmiah pada akhirna mah itu.
Kamunya ketanana bapak-bapak sadaya kita punya pengetahuan sekedar lebih yang ditinga sanes yang ngadami nggak mencek dina barangkali di salah mah di saat pengeran mantuk teh aya mafhumna aya eusi aya wadah. Kadang-kadang orang melihat wadah dia tidak mampu melihat isi eta teh. Padahal melihat isi sangat penting tapi bagi proses. Di mana jamaah biasa mendengar sesuatu, memfirasati sesuatu dengan benar, ketika dia melihat dirinya sendiri dengan benar. Ketika dia jujur bisa memfirasati diri dengan benar, ada kemungkinan dia bisa memfirasati di luar dirinya dengan benar. Pertarusan. Kalau melihat persepsi dirinya saja salah, melihat dirinya saja salah pandang, apakah mungkin melihat di luar dirinya benar? Tapi kata kuncinya, kemampuan melihat sesuatu dengan benar apabila kita melihatnya dengan jujur, tapi tidak goflah, jujur. Maka kita bisa melihat dengan pandangan yang benar kalau kita jujur. Kemudian pertanyaannya, ketika melihat diri sendiri salah, apa mungkin melihat orang lain benar? Jadi kata kuncinya biasalah melihat diri kita dengan benar. Karena kadang-kadang kita ditipu oleh persepsi orang. Apa kita benar-benar baik? Nah kadang-kadang untuk menilai itu pun kita perlu waktu. Kantor Ustaz Abdul Rahman dia ngabari para pemuda pendancuk dan kawan-kawan ngobrol pada mulih engke mun kadiri budak eta tong dibawa mun kadiri cenah budak eta tong dibawa. Dia bisa melihat dia potensinya kurang baik, boleh jadi lantaran tidak jujur dan sebagainya. Biasa ada Ustaz Abdul Rahman setiap menilai bagaimana dia sedang mereka datang di bawah seperti itu. Atau nabi ibu orang sadaya kadang-kadang pandingannya lebih keseget tibatan orang sadaya nu dipika bitaku orang cek indung bapak orang entong materinya berbeda, tidak, sudut pandangnya yang berbeda, ketajaman yang beda gitu. Barangkali yang contoh sederhana anak orang kasumpingan pamana jauh mere duit 50.000 udah meni agulnya dikirim ku pamana 50.000 diomong-omong patarosan pamerena lebih loba kene bapana loba kene pamana. Nah seperti itu. Jadi orang tua tong jadi hati kan. Diomong-omong tadi pada kupamana pamer bapak tadi omong. Itulah bapak sadaya aya riwayat anu menarik. Ka'ab bin Malik sareng Sayyidina Umar sabada Rasul wafat kasumpingan hiji istri. Jika numuji tapi wajahnya mengeluh, tapi nggak terpuji tak gitu sama sokatipun nanti. Omongan nama pun nanti getok, wangi sholat, siang sahur. Tapi sarina teh mengeluh, sarina teh mengadukan. Tapi ngomong dah gitu, benanjek teh cenah. Soalnya eueuh cawadeunana pun salaki abdi cenah eueuh cawadeunana wengi salat cenah beurang jauh. Tapi katingan teh kuciwa katingan teh. Tina nada suarana. Jadi umat kan bingung. Nah teh maksudna cenah isi awewe teh. Ditaruhkeun ka Abin Malik. Anjeun apa cenah sabana jeung naon problem eta istri? Apa cenah abdi mah? Oh gitu cenah sok atuh. Tuluykeun ku anjeun cenah. Tuluykeun ku anjeun. Cek eta ka Abin Malik ka istri eta. Enjing seubing dia jeung caroge cenah. Enjing gadi jeung caroge gitu. Jadi di papatan teh caroge. Sumping yang carogena kieu pokna teh. Apa urang cenah apal Allah udah dawuh fangkihu ma tobalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a saktika istri nu hade cenah 2 3 atana bi opat talantaran eta dulur kasalaki teh pek maneh salat 3 peuting tapi sapeuting mah sare bapene pamajikan.
Kak bin Malik mata mentafsirkan fangkihu mata balakum minan nisa'i masna wa sulata wa ruba'an gitu. Unga peuting tahajud pek saputing jeput tape saputing nu kaopatna pepene pamajikan. Saum pek wae cenah 4 poe. Kudu aya sapoe nu dipake menyenangkan istri bojo pamajikan gitu. Sakit abi usawadeuna nazar, unga peuting salat. Beurang saum, tapi Sayyidina Umar bingung, itu kumaha istri cenah. Aing ngomong juga pikareuseun, tapi eusina rasa keluhan. Maka Ubay bin Ka'ab tiasa nanggep ya istri kuciwa kusalakina istri eta teh lantaran kurang diajak bermesraan. Mun baca lagi teh salat we cenah teh kita nguji eta kudu terus. Urang teh kedah tiasa nanggap ka hoyong bojo. Atuh bojo kedah tiasa nanggap ka hoyong caroge teu kedah fair banget udah. Iyas bin Muawiyah yang tabiin putrana Muawiyah ieu sokor nang seukeut peka gitu. Aya istri cenah opatan sumbing. Da nya teh kodi hakim. Istri opatan sumbing. Geus beres ari deui cenah si istri teh. Cek sahabatna saha eta istri teh. Teu penting kena ngaranna mah problemna naon. Istri nu kahiji cenah teh hamil cenah. Istri nu kadua penyesuaian cenah. Istri nu katilu janda. Istri nu kaopat gadis cenah. Isa bin Muawiyah apal tina nempo gesturna gitu biasana Mbak. Ieu istri keur hamil cenah. Ieu istri keur nyesuan, ieu janda cenah. Ieu gadis. Nah, nu keur hamil da katingali cenah kikiran bae ngasruk-asruk bajuna. Eta nu kadua nya da kikiran bae cenah katingali pernyesuan. Eta nu katilu di bawah ngomong nempok cenah panonna janda cenah. Nu katilu gadisna di bawah ngomong teh tungkul. Itu ilmu sanaos kalau alam jeung jelema ayeuna akur teu. Eta mah kitu. Di sana nyarios tungkul gadis lamun disebut nempo melong da eta teh janda kitu saur. Iyas bin Muawiyah. Urang teraskeun kana katarul anak kon alam taro tu ni kana musyada amamaka. Jadi kepenting juga Allah Subhanahu wa taala urang sadaya kedah tiasa melihat sesuatu tidak sekedar di permukaan tapi harus sampai ke kedalaman. Kemudian aya buku khusus apakah hakim memutuskan dengan imaroh itu dengan peraturan hukum formal atau dengan firosa biasa atau mesti. Orang yang punya kelebihan kecerdasan memutuskan bukan hanya dengan imaroh, bukan hanya dengan fakta-fakta konkret, tapi tiasa ku ngafirosa. Nah, ada macam contohnya naon. Nalika kanjeng Nabi Daud, sareng kanjeng Nabi Sulaiman. Aya Daud teh ramana Sulaiman, kanjeng Nabi Sulaiman putra kanjeng Nabi Daud. Aya hiji istri, 2 istri. Kehilangan anak itu, kemudian mereka memperebutkan bayi. Hiji istri terus rada sepuh, hiji anom keneh. Dua anak mengakui itu putranya. Lalu salah seorang kehilangan bayi, maka bayi nu aya pada merebutkeun. Diputuskan goblangnya Nabi Daud, ieu bayi kagungan anu lebih tua teh ya. Lantaran katingal kadugian faktana secara imaroh, secara faktual dia bisa memberikan keyakinan ke Nabi Daud yen ieu indungna teh anu leuwih kolot teh ya lain anu leuwih ngora anu leuwih kolot. Tina fakta-fakta nu kakuping tina pangakuan sareng sajabina dalil-dalil eta jelema. Nah, eta istri duaan bacaan sugema sumping kakangnya Nabi Sulaiman.
aya naon cenah aranjeun gitu. Kieu terus diputuskeun cenah ku Kanjeng Nabi Daud ieu putra si ibu tapi abdi cek anu ngora teh abdi indungna. Cekna itu kuring cenah indungna cek cekna gede nu abdi cenah indungna. Jadi bade-bade ngaku nya anak maneh laras pun anak cenah kolot teh. Dan dari mana anak nya cenah laras pun anak cenah ngora teh. Geus aya mah cenah kieu. Urang belah dua we cenah. Itu. Urang belah dua we cenah potongkeun ai ngaku sarereak mah. Ditinggal reaksinya punya Nabi Sulaiman. Si istri yang pertama yang kolot mah katingal punya harapan. Nu kadua mah ngeluk tunggu sanes pun anak putra pun ece putra si ece sanes pun anak. Nalika bade di nguping bade dipotong cek eta istri nu ngorakeun sanes pun anak putra si ece ieu bade nyeuh ngeluk. Sok ditinggal tina ucapan saha nu ngaku anakna teu ngaku anakna. Cek nu kolot pun anak cek nu ngora sabada nguping urang potong we nya nu ece lain nu abdi tapi wajahna kalingkan pisan riukna. Dan Nabi Sulaiman mutuskan ieu nu ngora indungna bahasa nyarita ieu teh nu si ece tapi sosana katingal sorot matanya kelihatan bahwa dialah ibunya. Nah itulah firasa itu sorot mata saja. Ucapannya lain pun anak putra nasi ece tapi sorot matanya ketika mendengar akan dipotong. Tak itu firasa. Itu bisa dipelajari. Terutama tadi teh pemimpin orang biasa jujur ke Allah Subhanahu wa taala, biasa bisa melihat diri sendiri dengan benar. Kita punya peluang melihat di luar diri bakal benar. Tapi tidak mungkin kita bisa menilai sesuatu dengan benar ketika melihat diri sorangan salah. Kan tidak mungkin. Seperti itu. Eta proses anu tiasa berjalan. Eta margina Allah sudah dawuh, ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanduru binurillah. Hati-hatilah dengan firasah, penglihatan hati manusia orang mukmin, karena dia melihat dengan mata Allah. Fa indahu yang dulu binurillah, dia melihat dengan pandangan dan cahaya Allah Subhanahu wa taala. Nah, aya upaya nu tiasa dipelajari, aya bukuna membaca gestur orang yang ngambil bapak-bapak kamu cacarakan mah mun aya sema sanes upai urang nyemah lajen pribumi nempohan bae jam buru-buru balik musir tadi. Itulah membaca gestur gitu. Membaca gestur seperti gitu. Atuh beh dituna urang sareng bojo jeung urang kadah nama beuki lami teh beuki apa teu kada dikenalkeun kuningal sorot socana tinggal ulatna oke urang biasa maca hayang naon gitu. Udah dianjusan ku kulutusna jika tadi teh Sayyidina Umar untung aya Ka'ab bin Malik apal mari aya langkung napan Ka'ab bin Malik mah mentafsirkan fansihuma qabalakum minan nisa itu sanes masalah poligamina, tapi potensi kebutuhan perempuan gitu. Jadi Ka'ab bin Malik menganggap istri itu ulah diantep leuwih ti 3 poe. Dia akan menderita. Etah mana pangkihu matabalakum minan nisa'i masna wa tulata wa ruba'. Idan fawasa ilu taqidil asya eta margina eta nepi upami kitu cara atan be wasilah metoda pikeun nguatkeun hiji perkara teh anu kahiji khobarun min khalqin khobar ti manusia yahtamilu sidqa wa yahtamilu kadziba. Berita manusia mah ada unsur benar atau dusta atau benar, mengandung dua kemungkinan. Hadihi wahidatun, ini yang pertama. Wa yudatu min halkin tahtamilu annaha istau'abat kulumuroi au ahatat bibanihi. Penglihatan manusia ada kemungkinan dia bisa melihat penyeluruh atau dia melihat
sebagian tadi ya, pandangan manusia itu sangat terbatas, dia tidak bisa melihat dengan utuh gitu. Aya blind spot, aya sisi nu teu tiasa katingal ku urang, anu leuwih parna Bapak anu pang bisa teu bisa katingal di ku urang teh diri urang. Ada sisi yang kita tidak bisa lihat parnana deui eta sisi teh sisi urang. Menilai orang lain padahal menilai orang lain dengan tidak utuh itu kan ya manusia. Tapi kadang-kadang kita tidak bisa melihat diri kita sendiri dengan benar. Jadi blind spot ini nanti ningali orang. Nah itu kenyataan anak. Muhammad Ali barudak manduka apa duka itu. Pas aku dengar di filmnya juara tinju sohor. Pelatihnya meja dandi polot aki-aki bongkok nya. Lamun diadukeun Muhammad Ali jeung pelatihna eleh mana? Lamun diadukeun Muhammad Ali jeung pelatihna eleh mana? Nya eleh pelatihna atuh. Patarosana atuh mah kaya pelatih. Da buktina basa gelut jeung nu dilatihna eleh kana pelatih. Penting pelatih teh. Naon pentingna pelatih teh? Bisa melihat petinju dari luar dirinya. Pelatih teh bisa melihat petinju dari luar dirinya. Itu bisa nemu dirina sorangan. Jelema banyak kelemahan. Petinju bakanya kelemahan teu boga pelatih. Nah, nemu dirina ku sorangan maka tempo kabeh ninggal alusna unggul, dia tidak akan lihat kelemahan dirinya. Itulah faktor kelemahan manusia eta margina peryogi kebersamaan, peryogi berjamaah, peryogi malah berjamiah. Lantaran kita tidak bisa mengatasi segala masalah kesorangan. Ulah ijtihad soranganan fardiyah kadah ijtihad anu jama'i sabab eta mah ilmiah. Jadi unsur kebenarannya akan lebih tinggi tibatan ijtihad sorangan gitu. Ka ustad-ustad pan sering dirugikan kepada pimpinan Persatuan Islam mun boga pamandegan tong maka diomong-omong adukeun heula gitu. Sabab cek sorangan masa bener. Tapi nalika nganggo sudut pandang orang lain kan belum tentu benar. Ya asa benar teh bener tentang tuh. Jika asa kasep tentang tuh kasep. Tapi menurut sudut pandang dirinya benar gitu seperti itu. Eta margina dina serat wal asri innal insana lafi husrin. Demi waktu sesungguhnya manusia ada dalam kerugian. Illal ladzina amanu, kecuali orang yang beriman, wa amilus sholihati dan beramal soleh, wa tawasau bil haqi dan saling wasiati dalam hak. Patarosan silih wasiatan dina hak amal soleh sanes. Tadi teman illal ladzina amanu wa amilus sholihati kajabi jaminu iman sareng amal soleh. Wa tawasau bil haqi silih wasiatan dina hak, silih wasiatan dina hak amal soleh sanes. Masa nah hati mungkin geus tadi amal soleh mah dirungkum ku amal soleh. Nan margina lantar muatiasa amal soleh tanpa watawasau. Muatiasa amal soleh tanpa watsawasau. Muatiasa amal soleh tanpa silih wasiatan. Kita tidak bisa menentukan kebenaran kusorangan, aya blind spot. Kemudian dipengaruhi subjektivitas orang, itu yang menyebabkan manusia kacau, kebenaran jadi sangat banyak. Kenapa? Setiap orang melihat dari sudut pandang yang berbeda masing-masing. Maksudnya karena masalah pokok, kumaha jalan keluarna, ikuti berita si Allah nopang apa nak bener mah Allah gitu. Bahkan kadang-kadang orang cadai seperti apa, naon halus kamu orang ada ya. Eta margina alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi asabil fil lajeng ya alam taro ladina utul nasiban min kinal kitabi yastaruna dolalata wa yuriduna an tadilu sabila. Kecap alam taro teh hartosna nuduhkeun sebuah keyakinan besar bahwa berita ti Allah leuwih meyakinkan tibatan penempo anjeun. Eta mah teu alim tapi alam taro. Padahal maksudna mah alim ta tapi kecapna alam taro pikeun naon negaskeun yen berita ti Allah leuwih tibatan paningal anjeun.
Alam taro ila ladina utun nasiba minal kitabi ja'at hadhil ayatu ayat ieu sumping wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'asiruhu qaumun minal yahudi ajeuna nuju sajaman sareng orang Yahudi. Jelas nu dipimaksud orang Yahudi margi nu sajaman harita dipayunan ku Rasul Yahudi. Wa ra'a minhum bil fi'li ningal secara langsung kusacana annahum utun nasiban minal kitabi yan maranehanana nampi sabagian tina alkitab li annahum ahlul kitab lantaran maranehna ahli kitab wa ma'adzalika yastarawna dolalata bareng jeung eta maranehanana meuli kasasaran wala yaqulunal haqqo marana tidak mengatakan kebenaran teu nyaritakeun bebeneran padahal terang wa yakunu hada amron mushadiyan binisbati li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hal itu sangat jelas faktual dikaitkan sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa inna ma arsalallahu Muhammadan nalika roh musus Kangjeng Nabi Muhammad ja'alahu khataman lil anbiya ajeuna janten terakhir para nabi penutup para nabi wa utama bihi rakbun nubuwah anjeuna janten anggota terakhir tina rangkaian kafilah kenabian rakbun nabi nubuwah teh kitu rangkaian paling belakang tina rangkaian kafilah kenabian nubuwah wa hadza yuni ana nubuwata kana laha rakbun. Oke, ngadugikan ke orang sadaya yang kenabian teh ada rangkaiannya, ada kafilahnya yang bersambung. Anu berkesinambungan. Wa fi kulli asrin minal usur maka setiap masa, setiap generasi yati nabiun sumping nabi. Eta margina nabi sabar hiji sesekayat seueur pisan. Disebut dalam Quran 25 padahal sangat banyak tidak terhitung. Nah margina bikin setiap kelompok ayat nabi masing-masing yang tidak tercatat oleh Al-Quran. Ala miqdari ittisa'il hayat seukuran daya jangkau kehidupan luasnya kehidupan wa ala miqdari iltiqai kainina fil hayat. Oke, berkaitan sekarang bertemunya mereka di dalam kehidupan, berinteraksi mereka. Nah, nabi teh seueur. Sabab harita mah setiap nabi aya batas kemampuan mana, batas wilayah nu ka uberna, ka kalugina. Mereka tidak bertemu satu kelompok dengan kelompok lain tidak bertemu. Wa ala miqdari ad-da'ati wal amrad. Kalebet oge lantaran problem penyakit setiap bangsa, setiap kelompok berbeda-beda. Alati tati fil mujtama yang berkembang dalam kehidupan masyarakat masing-masing. Eta margina Nabi kapuhun maseur lantaran berkaitan sareng jangkauan mereka, berkaitan dengan komunikasi interaksi mereka, berkaitan sareng problem kelompok masing-masing berbeda-beda. Harita Nabi seueur teh lantaran keterbatasan jangkauan, keterbatasan interaksi sosial mereka, keterbatasan deteksi problem masyarakat penyakitna. Walakin Allah alima azalan, tapi Allah uninga sejak semula anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam birahing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayati fi fitratin bakal sumping dina hiji mangsa warisalatihi wa minhajihi yang tadimu wa yadumu hula qadoya zaman ila antakuma sa'a. Rasul diutus dina mangsa anu didinya risalah anjeuna, undang-undang anjeuna kedah ngahiji, kedah lengkap, kedah mengumpulkan setiap urusan dugi ka dintenan kiamah. Eta bendana Kangjeng Rasul sareng nabi-nabi nu sejen. Nabi nu sejen mah kanggo kelompok terbatas, kanggo waktu terbatas, kanggo problem
masyarakat terbatas. Wa huwa zamanun ya'malullah an nafara wal wasulah fihi sayantahi. Anjeunna Allah uninga yen kanjeng Nabi Muhammad bakal lungsul dina mangsa kendala komunikasi parantos selesai. Ayeuna mah teu aya kendala muwasalah. Muwasalah teh harusna komunikasi, teu aya kendala. Wa fawariku hawajizi fihi sayantahi. Dina mangsa kenabian Kangjeng Rasul nu sampai hari kiamat ya, maka keterpisah-pisahan gitu. Kelompok sareng kelompok, bangsa sareng bangsa parantos sudah hilang. Fayahdusul khobaru fi adna syarqi wa alahu fatasma'uhu fi adnal gharbi wa alahu. Dina mangsa kenabian Kangjeng Rasul mah tiwit ajeuna diutus, maka berita atau khobar di satu tempat di ujung terjauh arah timur atau yang paling dekat arah timur maka bisa terdengar dan diketahui oleh orang yang ada di sebelahan barat. Wal khobaru fil gharbi tasma'uhu fis syarqi. Berita-berita di barat akan didengar oleh orang timur. Kemudian wadda'u yujadu marotan fi Amerika wa ba'da yaumin aw yaumaini yujadu fi ayyi biladin minal bilad. Problem masyarakat ini mangsa kejadian di Amerika cuma 1-2 hari dia sudah sampai problem ke tempat yang lain. Jadi Allah sejak semula atas kuninga keayaan maka seperti kieu. Yang kendala jarak sudah tidak ada selesai. Idan fa musafatu intahat, kendala jarak parantos ical. Kendala komunikasi, kendala interaksi hubungan manusia sareng manusia parantos teu aya jarak. Wajaratil mawasiratul alam kakit ati wahidatin, seolah-olah komunikasi hubungan di alam dunia seperti sudah menyatu. Idan fadaat fil mujtama al qadim li usril itisal kanat tan azilu in izalan iklimiyan fi kulidain fi jamaatin qad la yasilu ila jamaatil ukhra. Ben sareng kapungkur mujtama qadim masyarakat baheula mah susah komunikasi, susah hubungan, mereka terpisah-pisah dalam segala hal. Tapi faktor positifnya penyakitnya di tiap tempat berbeda-beda gitu. Hiji penyakit hiji tempat tidak segera langsung tepa. Faulai lahum daun, setiap kelompok punya problem penyakit masing-masing. La yasilu ila jamaatil ukhra, muatepa muatepi ke kelompok yang lain. Lidzalika kanal haku yursilu rasulan likuli jamaatin. Eta margina Nabi Allah ngutus nabi rasul pikeun setiap kelompok. Liyu alija daatiha, untuk mengobati penyakit-penyakit mereka. Lakinna idza tahamal alam, tapi tas menyatu mah itu ayeuna alam hadal iltiham fala budda an yati rasulun wahidun jami'un linnasi jami'an. Dina mangsa alam tas teu aya kendala komunikasi, tas teu aya kendala hubungan. Tadi teh negatifna deui penyakit sanes penyakit tunggal. Dina pamasaran setiap kelompok masing-masing, tapi mancakit jadi penyakit global. Li'anna qadoya daati satakunu wahidatun, lantaran problemna hiji, rupa-rupa penyakit problemna sarasna mah hiji. Wa nahnu narol ana kula yaumin ajaban, urang sadaya setiap dinten melihat keistimewaan sesuatu yang mencengangkan. Kulama tahdutsu hadisatun hunaka tajidha indana. Setiap kali ada masalah terjadi di sana maka segera akan sampai kepada kita. Jadi ulah
Naon Cileureun, wah di Amerika, wah di Eropa. Dalam hitungan sehari 2 hari problina parantos biasa dugi ka urang. Idan fala buddha anta tawajjah risalah tatawahadar risalah. Eta margina undang-undang kehidupan harus menyatu. Wahina tatawahadar risalatu fala ya'ti rasulun liyustadriku ba'da zalika liyastadrika ba'da zalika ku jalaran eta sabada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksudna maka teu aya hal yang lain orang kadah bersatu menghadapi masalah yang sama saalambunya eta margina Rasul diutus kanggo sadayana fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaa khataman atau nabi khatiman anjeun datang yang terakhir kanggo setiap zaman, setiap generasi, setiap kelompok eta margina kamuliaan urang sadaya dirinya urang bagian tina runtuyan kafilah kanabian itu. Sabada Rasul wafat maka ketika Rasul tes teu aya undang-undangna kada aya nu ngalajengkeun risalahna kada aya nu ngalajengkeun mukjizatna kada aya nu malihara lantaran diperlukan sampai akhir zaman. Walidalika ahadallahu ahda ala kulli rasulin. Eta margina Allah ngadama perjanjian pikeun setiap rasul. Ayubasiro kaumahu pikeun maparinan berita gembira ka kaumna. Nabi-nabi kapungkur tugasna naon berita gembira. Sabada anjeunna teh aya bakal aya nabi anu enggal bi anahu sayati rasulun khatimun liyakuna inda ahli kulli diyanah halafiyah tatba innahum ala annahu idza jaa rasulun faqad arafu khabarun mutaqaddamun fayaqulu laqad qalat lana rusuluna walidalika qalal haqqu. Setiap nabi parantos kagungan pancen kaumatna pikeun setiap agama dina mangsana rasul terakhir sumping mereka harus menerima rasul terakhir itu dengan kebahagiaan, dengan ketentraman. Faqad arafu khabaron muqaddimuhu parantos berita satu acana. Wa yaquluna laqad qalat lana rusuluna parantos sumping ka kuring sadarea cek maranehna berita ti rasul kuring sadarea merata sadayana sarasna walidalika qalal haqu id akhadallahu mitsaqo nabiyina lama ataitukum minan kitabin wa hikmatin tsumma ja'akum rasulun musaddiqan lima ma'akum linu'minunna bihi walitansurunnahu. Teman kami parantos ngadama perjanjian dawa Allah ka para nabi nalika bakal sumping ka aranjeunna tina kitab sareng hikmahna bakal datang ka aranjeun hiji rasul nu ngabenerkeun perkara nu aya di aranjeun maka aranjeun diparentahkeun supaya ariman ka anjeunna oge kedah menolong nabi yang terakhir itu. Dina ayat sane tsumma qala ala dadawu qala aqrartum wa akhadtum ala dzalikum isri. Dugika para nabi menguji menguatkan aranjeun sanggup gitu para nabi kapungkur sadacan rasul teh kitu. Ada sebuah perjanjian anu dipidamel nu akhirna para rasul naros aranjeun sanggup pikeun nampa ieu berita qalu marana ngajawab para umatna aqrarna abdi sadaya sanggem qala maka dawuh nabina fasadu saksian paranjeun wa anna ma'akum minam syahidin anjeun jeung karanjeun teh kaula jeung aranjeun teh anna ma'akum kaula jeung aranjeun teh bakal jadi saksi tina datangna nabi anu anyar teh ya eta kewajiban nabi anu kapungkur pikeun maparinan berita gembira karena sumpingna nabi oge meyakinkan memastikan bahwa nabi itu harus diimani
dan Nabi itu harus dibantu. Idan wa Rasulullahi mas'ulun lahu min kulli rusul. Jalaran gitu Rasulullah parantos disaksen anjeunna ku setiap rasul. Walidalika akada sallallahu alaihi wasallam dianati kulli rusul. Eta margina Allah negaskeun agama-agama sadayana pikeun setiap rasul. Wajah adinuhu bidianati kulli rusul. Maka anjeunna nyanak agama anu ngalajengkeun agama-agama setiap rasul sateacana. Li'annahu mahu alamin hajil ladzi nazala bihi lantaran maranena disadangan ku para nabi anu undang-undangna teh dilungsurkeun ka anjeunna. Waladina yatamihuna bil imani bisamai biwasyati rasul sabikin, maka jama-jama anu parantos iman napol iman dina dirina ngalangkungan para rasulna anu tipayun idama ja'akum khabaru rasuli sallallahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam faqad yaj'aluhum ta'subuhum lidinihim yansarifunahu anhu. Tapi aya deui sabagian umat atau nabi kelompok umat para nabi anu justru dengan mendengar kedatangan nabi itu mereka ingkah gitu, mereka mundur. Wa atahumul haqqu khamiratul imaniyah. Maka Allah menyampaikan minangka penyempurna keimanan wa adohalahum Allah ngajelaskeun ka maranehna sayati rasulun khotiman bakal sumping nabi yang terakhir. Fatanabahu ya kulal aqwam, maka sadarlah wahai semua kaum, idza maja rusulu apabila datang nabi terakhir itu fala buda semestinya antuk minu bihi aranjeun iman ka anjeunna wa kana indahum fi kutubihim adilalatun wal ikhbar. Salaresna di diri maranehanana dina kitab kita maranehna para saya dalil-dalil sareng berita-beritana. Idan fallahu atuhum nasiban minal kitabi, eta maksana Allah parantos maparin nasiban sebagian tina alkitab ngeunaan bakal subingna nabi terakhir. Di setiap agama disertakan itu bahwa pada suatu masa, pada suatu waktu akan datang nabi yang terakhir. Fanduru ila diqatil adail qur'ani, mangga urang perhatoskeun rincina Al-Quran. Alam taro ya Muhammad, itu kan tadi wangsulkan asal pokok, bukankah engkau tahu, maksudnya anjen yakin ya Muhammad ila ladina utun nasiba kajama-jama anu parantos maranehna napi sabagian mina kitabi tina alkitab. Jaa hadal qaulu sumping dawuh eta wa huwa yahmilu lahum udrohum bari ajena kagungan potensi gitu bakal dihalangan aya kendala in fatahum syai'un mina kitabi narika mereka luput dari sesuatu tina alkitab diwartosan ti ayeuna dina mangsa nya diutus yen bakal kejadian sapertos kitu. Sanaos parantos di emarak bakal tugi karena hiji waktu ternyata sebagian dari mereka teu nampi kana amanat nabina, teu satia kana janji ka nabina. Li anahu sayaqulu fi ayatin ukhra, maka Allah dadawuh dina bentuk ayat sanes wa nasu haddan mimma dzukiru bih, mereka lupa terhadap satu bagian yang pernah mereka sebutkan. Kasangeman pikeun nabi nu enggal mereka lupakan. Wa madamu qad nasu fahum ma'dzuruna, lantaran ngarasa poho teh ya, maka mereka berhalangan pikeun nabi yang terakhir. Lakin min indihim kifayatun fil alami minal ladzina utun nasiban minal kitabi. Tapi itu saya jaminan tina Al-Qur'an wirehing bakal aya jama-jama anu nu parantos diparinan sabagian pengetahuan tina Alkitab. Kana al-mafrudu fihim antakunu adanuhum mustasrifun ila sautin da'iyatin ilal haq. Eta teh jantan kewajiban
yang diantara maranehna kada aya widi kesiapan pikeun nampi sumpingna Nabi nu enggal ngalangkungan sora-sora para dai anu aya dina hak ngeunaan sumpingna Nabi terakhir. Wa hadza kana ma'rufan lahum min qablu eta paros kauninga kumaranehna ti samemehna. Lidzalika yaqulu lana rabbuna jalaran kitu Allah dadawuh ka urang sadaya wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Padahal mah sarenahna teh samemehna mah gitu. Mereka menggantungkan kemenangan karena sumpingna Nabi terakhir teh ka jami kafir. Maksud jami kafir teh orang-orang Arab. Ari nu kenging petunjuk nasiban teh sabagian dina petunjuk orang Yahudi. Mereka telah menjanjikan kemenangan ngalangkungan sumpingna Nabi terakhir. Memehna mah kitu. Fahum kanu yaquluna li Ubdatal Ausan minal Arab, maranehna orang-orang Yahudi yang punya informasi tentang Nabi terakhir itu pada asalnya maparinan berita ka penyembah berhala orang Arab. Nahnu fintidorin Nabiyil Khatim, kuring sarekeun nungguan Nabi anu pangakhira. Alladzi sayursiluhu Allahu liyasbiqakum ilal imani bih. Kuring sarekeun nunggu-nunggu Nabi terakhir anu bakal diutus ku Allah Subhanahu wa taala, maka kuring sararea geus miheulaan aranjeun supaya aranjeun iman ka anjeunna. Fa idza ma sabaqakum ilal iman bihi wadolatum ala kufrikum. Upami aranjeun teu bisa nuturkeun kaimanan kuring sadarea, maka aranjeun teh dina kasasaran jeung kakufuran. Sanak tulukum bih qatala adin wa irwin, aranjeun pasti bakal diperangan, dianjurkeun ku kuring sadarea. Kitu orang Yahudi mengancam orang Arab Madinah. Lamun Nabi nu anyar teh datang aranjeun nolak perang. Aranjeun moal aya kasebetan moal diantep pikeun aya dina kasasean. Mun anjeunna sumping aranjeun teu iman rasakeun mun urang gitu. Idan fahum mu'tasimuna bil imani bisama. Jalaran gitu marana salesna tergantung nyarenekeun diri ngarep-ngarep ayana pertolongan di Allah di langit. Faqul li id qalu hadzal qaul wa hum ma'rufuna annahum ahlu kitabin walimada kafaru bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tapi nah atuh gitu kenyataanana pada satu acan maranehna geus ngajanggikeun maparinan pertolongan oge sawalerna bakal ngancam ka orang Arab mun Nabi terakhir datang teu ariman. Tapi nah barang sumping bet kitu. Inna kufara Quraisyin lam yaqulu innana ahlul kitab. Orang Quraisy ahlul jami musyrik mereka tidak berkata kuring sareng ahli kitab. Bal kanu ala fitratin minar rusul. Tapi orang Quraisy mah nganggap aranjeunna bagian tina rangkaian kerasulan. Fakanal mafrudu anahu idama jaa rasulu tusabiqu ala kitabi ilal iman bih. Maka sawadina upama sih datang Nabi nu enggal teh ya, mereka bersegera miheulaan jami ahlu kitab pikeun iman. Li anau sabaqalahum antu adu fil arab. Oke, orang-orang Yahudi semestina miheulaan orang Arab lantaran maranehanana parantos ngancam oge mere janji ka urang Arab. Laqad atahumullahu manzilatan aliyatan lakinnahum fi la ummahum lam yantafi'u bihi. Salarasna Allah partos nang maparinan kelebihan ka orang-orang ahlu kitab posisi yang tinggi lantaran lebih dahulu diberitahu tentang Nabi yang terakhir.
tapi lantaran ku kasasaranana mereka tidak memanfaatkan pengetahuannya itu, bahkan mereka mengkhianati pengetahuannya. Wa yaqulu ladina kafaru alasta mursalan kul kafa billahi syaidan baini wa bainakum wa man indahu ilmun kitabi. Kitu kasanggupan oge kada ucapna orang-orang Yahudi sareng Nasrani nu maranehna diterangkeun dina ayat ieu, mereka telah diberi sebagian pengetahuan informasi ngeunaan sumpingna nabi terakhir tadi. Tapi ternyata nalika nabi sumping mereka justru mengingkarinya. Tapi aya efek positifna gitu. Nah margina lantaran orang Arab Madinah sieun kapiheulaan ku orang Yahudi. Aya efek saya nama orang Arab lantaran diancam sieun kapiheulaan ku orang Yahudi. Eta margina mereka seperti sampai acan Rasul hijrah mereka sudah ada baiat di Aqabah. Eta margina nalika hijrah Rasul jantan punya kesulitan angkatnya, punya kesulitan di perjalanan, tapi sumping ke Madinah sudah siap orang-orang yang menerima. Sabab orang Arab tadi itu ya anu memberi nabi informasi orang Yahudi kemudian berpikir urang leuwih ti heula. Sehingga ketika mereka ibadah haji bertemu dengan Rasulullah kemudian ada baiat di Aqabah. Aqabah teh di Mina mun ayeuna mah. Jadinya aya tempat hiji tangkal di ujung dan Jumratul Ula, Jumratul Wusta, Jumratul Aqabah. Batas Mekah sareng Mina. Tadinya tepangna Rasulullah sareng beberapa orang sekelompok dari Yahudi Madinah, Arab Madinah anu bertekad oge kagungan semangat pikeun segera berkomunikasi dengan nabi yang baru itu. Sampai mereka mendengar bahwa semua masalah akan segera selesai, kesulitan bakal aya jalan keluar nu dicanak ku nabi terakhir eta. Kitu janji orang Yahudi teh. Mereka mengharapkan kemenangan dan kesuksesan dengan datangnya nabi terakhir. Tapi kejadian seperti itu. Ketika nabi sumping mereka orang Yahudi menolak, tapi efek positifnya nalika orang-orang Arab Madinah khususnya kagungan semangat mung kapiheulaan ku urang Yahudi urang kudu leuwih ti heula pikeun tepang sareng nabi terakhir eta. Sakitu nu tiasa kadugikeun mudah-mudahan anu didugikeun tiasa naon dicerna sok sanes tangkes nyambungkeun sareng emutan terutama nyambungkeun sareng Beti Payun priyogi ketelitian, ketertiban, sama-sama menyambung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.